Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin wa 'ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala rabbi shrh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matbi'atini mahabbataka wa ma'rifataka. Bina sabah dan manjatkan puja dan puji kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat, sinar salam. Mugia dilimpahkan ke junjungan Allah Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita hilap ke keluarga kita, ke para sahabat, ke para tabi'in, tabi'in, tabi'in sampai ke umat di akhir zaman. Mudah-mudahan orang sadaya kenging syafaatul udma ke yaumil qiyamah. Amin. Para warga sadayana, alhamdulillah dina waktu ieu tiasa ngadres deui hilarian pengalaman. Mudah-mudahan ieu pengalaman teh aya guna sareng manfaatna khususna kanu ngaoskeunana umumna kanu ngadangukeunana. Amin. Amin. Alamin. Ieu keterangan teh bade nyarioskeun tentang aneh jalmi panapi kaum anu masuk ka surga tapi manehanana sardih gitu nya. Bingung gitu nya, sedih gitu nya. Iya. Naon margina, margina eta kaum teh dina hiji kaum majlisna gitu nya. Tara ngaos salawat kang jalmi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngaos ngaos teh emot kang jalmi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teh gitu nya pawarisadayana. Aya keterangan apa pawarisadayana? Wa an sa'idin anin nabi alaihi salatu wasalam annahu qala la yajlisu qaumun majlisan la yusalluna fihi 'alan nabi alaihi salatu wasalam illa kana 'alaihim hasratan wa inda khulul jannata lima yarawna minal thawabi. Itu lima yarawna minas thawabi. Ieu hadis katampi ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu qala la yajlisu henteu pati calik saha hiji kaum majlisan kana hiji majlis atana piriungan la yusalluna anu henteu ngaos shalawat eta kaum fihi dina majlis gitu nya. Ala nabi alaihi salatu wasalam ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Illa kana kajaba kabuktosan eta majlis alaihim alaihim ka eta majlis hasratan eta kana langsaan gitunya gitu. Wa inda khulul jannata jeung sanajan lebet eta kaum al jannata ka surga. Naon sababna? Lima ya rauna minas sawabi. Lima kalayan perkara ya rauna anu ningali eta kaum minas sawabi tina buktosna ganjaran ngaos salawat. Tah kitu pala risanana. Makanya lamun urang ngadamel majlis pangaosan kedah ngaos salawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina ngadoa beres netepan kedah selawat. Nah, selawat tentunya. Naon wae selawat mah adek Allahumma sholli salatan mangga, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad mangga. Adek nu panjang nu pondok, nu penting awas selawat ka dina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da selawat teh seueur para wali sadayana nya. Tong tuku hiji wae seueur selawat kitu nya mangga eta mah. Nu penting urang awas selawat. Ulah nyata menangkan kanu ngawas salawat gitu nya. Bisa dibalikkan kanu ngawas salawat mah ya dalilna ai nyaram ngawas salawat dalilna mana nya pan bingung gitu, ya, karunya. Lah gitu panorisadana nya. Kartos henteu teh. Kartos. Aya hiji kayat panorisadana nya di zaman kapungkur anu jenengana teh ulama na teh Sufyan Tsauri gitu nya dikenal Sufyan Tsauri. Ari Sufyan Tsauri teh berangkat jarah haji ka tanah Mekah Haram ka tanah Haram. Di tanah Haram teh aya hiji pemuda nuju calik eta pemuda teh ngaos salawat wae kitu nya.
ngawas salawat we di tanah Haram ngawas salawat, di Madinah ngawas salawat, nuju di Arafah ngawas salawat, di Mina ngawas salawat. Pokona mah di berbagai tempat eta pemuda teh ngawas salawat wae gitu. Nah, akhirnya ditaros ku nya ku hiji ulama teh anu jenengan Sufyan Tsauri. Saur Sufyan Tsauri, wae pulan kunaon cenah anjeun bet ngawas salawat wae, anjeun mah teu katungkul ngadoa jeung teu katungkul netepan ngawas salawat eta mah kitu nya. Aya istilahna bareng teu ngadoa teu naon, teu salat teu naon kitu istilahna bareng kitu nya, lamun cek basa urang ayeuna mah. Anjeun teh tos teras-terasan ngawas salawat. Siga nu gelo bareng itu meren gitu. Itu lamun cek basa urang bareng kitu nya. Ayah sahur eta pemuda, wahai umiril mukminin, salah resna mah abdi teh gaduh kisah. Ayah kisah terang kisah, apa kisah? Terang. Naon? Cerita. Cerita. Salah resna mah abdi teh gaduh kisah. Ayah sahur eta ulama, sok atuh ceritakan ke kaula, cenah gitunya. Nah akhirnya tadi ceritakan, sahur eta pemuda, salah resna mah abdi teh berangkat ti negara. Nya ti negara anjeuna gitu nya, ka negara dek berangkat ka Mekah dek jarah gitu nya. Mun teu pamit telapat mah negara Khorojan gitu nya, Khorojan, Hojran, Khorojan mun teu pamit telapat. Ta berangkat ti tempat abdi dugi ka Kupah nya. Rama abdi teh pupus, nah kitu sore teh pemuda teh. Pas pupus teras ku abdi teh di naon di biasana teh disimutan bareng kitu nya, ditutupan ku kain. Pas dibuka ku abdi eta muka na wajah bapak teh siga wajah himar, jadi wajah himar kitu nya. Tah teh kaya teh na upami tos terang bari tambah-tambah terang, upami tos acan mudah-mudahan janten pelajaran ka urangnya gitu nya. Terang himar kalau kisah dana? Iya. Himar teh naon? Kuda. Kuda gede, kuda letik gitu nya. Keledai. Keledai tak gitu kalau kisah dana. Ta wajahna teh seperti himar. Bapak abdi teh, ta ieu teh pemuda teh keur cerita ka ka ulama gitu nya. Nuju kitu abdi teh sedih. Terus abdi teh katiduran. Dina sajaraning tidur, tah aya nu dongkap ka tempat sim abdi pa ka panginepan eta barenya gitu nya, aya nu lebet cenah, aya hiji pemuda deui kasep gitu. Terus naros ka abdi, nah anjeun siga nu bingung cenah kitu nya. Terus diwaler ku abdi teh rek teu bingung kumaha cenah, da pun bapa pupusna wajahna siga himar gitu nya. Ya akhirna ku eta jalmi anu kasep teh teras diusap. Pas diusap dibukakeun deui ku eta pemuda seperti bulan purnama, jadi kasep kitu pala kisahna. Himarna teh gaknya siga himarna teh jadi teu aya gitu, jadi seperti ayahnya, seperti biasa deui gitu, bahkan dia mah lebih kasep gitu pala kisahna, seperti kasepna bulan purnama ramana eta pemuda teh. Terasa ditaros sahabat pemuda teman anta sa alisarira. Nah, terus ngawaler eta anu pamuda anu nya jalmi nu kasep teh. Anna Al Mustofa. Kebogdaan Al Mustofa teh nyaeta jalmi anu diselir, jalmi anu diselir teh nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus kanjeng teh dipegang sormana kitu nya. Ya Rasulullah cenah. Mugi ya Rasulullah kersa nyarioskeun kumaha ieu bapak abdi waktu hirup di alam dunia na gitu. Gitu ya sahur eta pemuda teh. Kawitna mah Kanjeng Rasul mah nyarios kan ku eta pemuda nya urang kalihna gitu nya. Supaya ngariwayatkeun masalah hidup orang tua na gitu nya. Ai sahur Kanjeng Rasul teh gitu. Gitu. Salarasna mah cenah rama anjeun teh waktu hirup di alam dunia na sok ngadaharan barang riba gitu pada sadayana nya. Di mana jalmi sana
hidupna ngadahar barang riba, mangka eta wajahna bakal dijadikan wajah himar di dunia atau nafi di akhirat. Tah iya bapak anjen teh dijantankan himar ya, wajahna di alam dunia. Itu kawisan. Ngan bapak anjen teh waktu rek tidurna sok ngawas sholawat ka kaula 100 uihan. Tah kitu panulisanna. Nyawa salawat ke Kanjeng Rasul 100 uihan. Tapi anjeunna sok ngadaharan barang riba. Terus dina hiji waktos aya malaikat anu sok nyampaikeun amal ngawaratosan ka kaula, cenah kitu nya. Bahwa bapak anjeun anu-anu gitu. Nya akhirna kaula teh sujud ka Gusti Allah gitu nya. Akhirna Gusti Allah ngijabah doa kaula sababna tingkah bapa anjeun. Tah kitu para risalena. Jadi kaula teh ka dieu diwartosan ku malaikat gitu nya para risalena. Asbabna bapa anjeun sok naos salawat memeh tidurna 100 wihan. Tah kitu para risalena nya. Mudah-mudahan ya orang sadayana atuh ieu teh sing janten pelajaran sing betor ngaos salawat. Malihanan dina sapalih keterangan mah para warga sadayana nya anu pangseueur-seueurna ngaos salawat tah meureun kita diitung di hari kiamat teh mangka engke pangpayuna dipaparin syafaat ku Kanjeng Rasul. Malihanan ditempatkeun lagi jeung sareng para sahabat ka di surga Allah Subhanahu wa taala. Malagi kitu samemeh ditutup ku doa kefarat majelis urang ngaos salawat teula kitu nya tah ieu salawatna salawat maula we nya itu nya anak maula teh ada ieu ini yang di surga nalangsa teh taruh salawat ya lan anu di surga sedih teh taruh salawat ya. Lamun anu di surga sedih teh kulantaran tara ngaos salawat. Kan tadi ke atasnya. Tah kitu para risadayana. Amalna mah seueur pir surga geun mah metak. Metak lebet ka surga ge amalna seueur tapi pas ka surga sedih. Sapertos urang panjenengan para risadayana, sapertos urang ka rumah sakit gitu nya. Ka rumah sakit ai bangunan kan mewah rumah sakit teh laras. Tapi urang sakit cik enak henteu. Tah kitu surga teh seueur kanikmatanana tapi nalangsa. Nalangsa abdi waktu di alam dunyana tara ngaos salawat. Hayang kitu hayang. Ali. Kan anehnya omong asup ka surga tapi nalangsa. Kuduna mah bunga tapi ieu mah nalang. Nalangsa. Asbabna tara ngaos salawat. Itu pada kisahnya kada hilat tah. Oh kade orang ulah rada di yotei gitu cari wasan ngalarang solawatnya daya keterangannya nah ya di parenta ku Kanjeng Rasul kade kada hati-hati itunya pendakwah teh itunya karena solawat campur-campurannya milih iya anu ngalarang solawat rada kasinggung gitu campur awe iya nya bade ngampura bade dan ngawas teh iya teh sanes bade milarian dosanya abdi mah membacakan kata keterangan gitu lamun dek ambek ah tong ka abdi ampun teh teuing gitu ya iya mah da aya keteranganna gitu ya jiga naik moal barenya aya keterangan lamun ditalar abdi bingung abdi ditalar mah gitu tanggal walarna tetanggal waler gitu bingung gitu iya mah coretanna ah rada tenang aja dicaritakeun gitu lamun dicaritakeun bareng abdi boga pahala ka akhirat anu tetep pernah nota pernah ngalaksanakeun kasayan abdi di dunia kita orang sesarengan bismillahirrahmanirrahim maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim maulaya sholli wa sallim daiman abada ala al-bashiri wa ahlil baiti kullihim maulaya sholli wa sallim daiman abada ala al-muhibbina lil mukhtari kullihim maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim maulaya sholli wa sallim daiman
abada alal bashiri wa ahlil baiti kullihim maulaya salli wa salim daiman abada alal muhibbina lil mukhtari kullihim maulaya salli wa salim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim maulaya salli liwa salim daiman abada ala al-bashiri wa ahli al-bayti kullihimi maulaya sal liwa salim daiman abada ala al-muhibbina lil-mukhtari kullihimi Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir rahim. Barik yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.